Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, wilujeng patepang deui sareng simkuring Fani Fitriani dina acara wacana warta acara ayeuna. Warta anu baris kapidangkeun nyaeta mancegkeun iman Islam dileuletik. Pamirsa, di zaman kiwari puguh penting pisan anu ngaranna iman Islam dina kahirupan, khususna ka barudak leutik. Sabab zaman kiwari lain jelema nu ngendalikeun zaman, tapi zaman anu ngendalikeun jelema. Kusabab kitu iman Islam teh penting pisan. Boh kejang di dunia, komo deui di akhirat mah. Hatur nuhun ka Fani Fitriani anu aya di studio. Ayeuna simkuring menuju aya di lapangan, pernahna di tempat pangaosan anu osok dianggo ku barudak. Nyanggakeun liputanna. Masjid salian tempat salat oge tempat ibadah sejena. Nyaeta tempatna barudak diajar ngaji. Di Sukamanah pernahna RT hiji RW 2 Desa Sukamantri Kecamatan Paseh Kabupaten Bandung. Di Masjid Bahrul Ulum sok diayakeun pangajian jeung barudak diajar ngaji, tadarus jeung sajabana, pikeun mancegkeun iman Islam di zaman kiwari. Waktuna ti bada magrib nepi ka bada isya, poe Senen nepi ka Sabtu, poe Mingguna diliburkeun. Intinya kan pengawasan ya tenang kumaha atuh pendidikan toknya. Dasarna pendidikan naon? Dasarna pendidikannya dari hadis untuk ilmu kan banyak. Tuntutlah ilmu dari mulai kecil sampai besar. Baru besar, kalau udah besar berhenti begitu ngaos. Habisnya nuntut ilmu mah kapan? Ya habis habis untuk menuntut ilmu. Tapi menuntut ilmu tidak cekap, tidak cukup menuntut ilmu sebetulnya. Yang lebih sulit itu apa nak? Memakai ilmu, menerapkannya. Menuntut ilmu sulit. Harus kita akui menuntut ilmu sulit ya sulit. Tapi menerapkan dalam kehidupan sehari-hari itu lebih sulit. Karena sulit berarti harus belajar. Tidak mungkin kita melaksanakan setiap hukum secara langsung. Karena mempelajari ilmu itu bukan berarti pasti mempelajari hukum-hukum, mempelajari teknologi. Kayak kita sekolah kan sama aja. Nah dulu SD dulu, SMP dulu, nggak langsung kuliah maksudnya itu sama gitu. Mengimplementasikan ilmu itu, menerapkan ilmu itu secara bertahap sama. Bapak, kumaha metode diajar Bapak dina mayeunan budak alit nu nuju mejeunna susah diatur? Mayeunan mah satu dari hati ke hati ya. Pasti itu yang pertama. Karena anak-anak tahap belajarnya pasti bikin pusing kan pasti gitu. Satu hiji dari hati ke hati berarti pasti ya kita hatinya udah enak, hati anak juga udah enak, otomatis cara belajar mengajarnya pasti tersampaikan. Naon sababna Bapak tiasa mertahankeun pangaosan di zaman kiwari anu tos sejarah? Memang itu kewajiban. Mempertahankan pengawasan bukan sanes kewajiban individu sanes. Karena kewajiban mana? Dakwah atau dai. Jadi setiap muslim eta dikenakan kewajiban Allah. Dakwah sanes baik. Naik oke. Sebenarnya kewajiban setiap muslim untuk menyampaikan kebaikan. Cuman paninten porsina benten gitu. Porsi ngumpul na porsi ngumpul. Ayeuna sadayana gaduh kewajiban kamu syiar kamu dakwah sami sadayana kewajiban. Porsi ngumpul lah nu benten. Urang
porsi orang mau biasa disampaikan seorang presiden. Orang mungkin porsinya di mana? Anu di keluarga, anu di masyarakat. Presiden si Arna, menteri si Arna, yang Nusantara mencakupnya mau biasa sih. Presiden si Arna di satu desa mau biasa. Sebetulnya tidak ada motivasi, sebetulnya pemotivasi itu sanes ka individu teh tentang sanes. Termasuk nanti kadang-kadang motivasi di mana? Karena ini menurut memang sekarang waktu udah menuntut ilmu, mungkin banyak kan waktunya memberi ilmu mungkin banyak. Tapi kan di ayeuna nya ongkoh dicari, ongkoh dikasih ongkoh. Tik and give tuh tiasa orang di kehidupan nyungkeun wae moal tiasa. Memberi wae moal tiasa. Moal tiasa udah kewajiban motivasi. Dek, sekolah di mana? Bertingkat. Di SD bertingkat. Ada yang ngos video? Ya. Kumaha dek? Salami ngos video rame? Rame. Masuk diajar wae. Ada Indo. Terus pembacaan, sholat. Tos. Hatur nuhun. Hatur nuhun Karisa Miranda kana liputanna. Pamirsa mung sakitu nu kapihateur. Sasieun sabeuneureun manawi aya manfaatna. Wilujeng patapanggeuy dina warta anu bakal dokap. Tangtosna sareng simkuring. Masih dina acara wacana. Warta acara ayeuna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle.